Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah kalayan gusti Allah urang masih di padenan yuswa kesehatan nu disarangan ku kapan tekan manah ka istiqomah urang sadaya dina pilihan kanggo ngiring kagungan saham kanggo mempertahankan ngajaga ngadiksa risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mujizat utamina Al-Qur'an. Lajeng sebagai Rasul aja ngadugikan sunnah sebagai hukum kedua anu ngajelaskeun anu sabada Rasul wafat eta dua perkara warisan Rasulullah kedah tetap lumangsung dugi ka dintenan kiamat insyaallah. Dengan niat eta urang sadaya aya dina kamulyaan oge kedah penuh keyakinan dina pamaksadan digambarkan ku Allah dina ayat-ayatna oge dina dawuh-dawuh Rasul eta kedah meyakinkan urang sadaya anu akibatna urang betah ridho lantaran urang sadaya yakin kana janji Allah sareng Rasulna. Eta rupina kanggo ngabubukaan ayat anu ku urang diaos lantaran nuju nerangkeun surga. Nalika maos ayat ngenaan surga Rasulullah ngaosna lajeng manut ka Allah sangkan diparinan kapercantenan kapantesan kanggo aya di dinya. Seperti dina nalika maos ayat ngenaan neraka hukuman azab Rasulullah isti'adah itu. Ayatnya serat ke 57 surat Al-Nisa ayatnya bagian kedua. Dan awitan deui aos ti awal insyaallah likulli harfin hasanatun wa likulli hasanatin bi asyri amsalihha. Sing saha nu maos ayat tina Al-Qur'an maka etangan pahalana likulli harfin hasanatun pikeun satiap huruf diparinan kasayan walikuli hasanatin bi asri amsaliha setiap kasayan diparinan kautamian 10 kali lipat. Jika Rasul ngagambarkeun ma aqulu alif lam mim harfun kaula teu nyaritakeun alif lam mim sahuruf bal tapi alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Dugi ka serinci itu Rasul ngajelaskeun alif lam mim teh saneasa huruf cenah, tapi alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf mapadinan kayakinan pangreudeuh ka urang oge nengekeun semangat. Naos alif lam mim bae katos kali 30 kasayan kitu mah dieta. Mangga urang tinggal a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina amanu jeung jalma-jalma anu ariman wa amilus solihati sareng ngamalkeun amal soleh sanu dihiluhum kamari teh dibeningakeun upami ayat ngeunaan neraka satacana saufa ngagunakeun kecapna ieu mah sami-sami hartosna bakal namun sa mah caket saufa mah tebih hartosna maparinan karegregan ka urang sadaya surga teh deukeut kitu surga teh caket. Sanu dihiluhum kami Gusti Allah bakal ngasupkeun maranehna jannatin. Nah kamari seger jannatin hartosna tina jannun. Ari jan teh hartosna tutupan iuh-iuh. Nu kitu gambaran surga teh sanes taman bunga. Tapi taman nu dieusi ku tatangkalan nu jararangkung anu tinggi lajang iuh gitu.
digambarkan seueur dina hadis meningakeun pinguriling teh kaiuhan bakating ku ageungna sareng ieuhna eta tangka-tangka di surga. Eta teh simbolik hartosna naon? Hartosna terpenuhi, terlindungi. Eta anu nyengcela kanggo urang sadaya. Beresing asarawi ngajelaskeun sanes tertutupi sanes ieuh hungkul tapi terpenuhi semua keinginan, terpenuhi segala kebutuhan. Di surga mah segala kacumponan teh eta jannatin teh. Salajengna minta tial tajri minta tial anharu ngocor ti sanapeunana cai lantaran upami kebon papelakan tangtos gambaranana cai. Maka cai curcol ti hanapeunana kayak penjelasan sakedap deui urang di urang biasa mapadeuna gambaran ngeunaan langkung rincina bener anharun al anhar teh walungan. Nah, dijelaskan kamari ku syarat Muhammad nu dibaksa walungan teh nyaeta tiasa cai tiasa susu aya walungan khamar aya walungan madu. Nah, cai dijamin cai ana moal robah sabab watakna cai upami diantep lami kemudian tidak mengalir dia akan asam gitu. Di dunia seperti itu. Kemudian madu susu pendek sekali pondok pisan umurnya susu teh mun diantep engal asem engal pecah. Tadi surga mah itu anu katilu homer kamar diuningakeun homer ketiasa deui di wangsulan homer di alam dunia kahiji teu raos kadua merusak akal ketiga berbahaya. Nah nu di surga mah raos kemudian tidak mengganggu akal kemudian tidak berbahaya jadi penyakit. Salajengna madu ka digambarkeun langkung rincina madu biasana terkena kotoran sampah gitu. Eta margina madu teh disaring. Kantanan ieu madu padang pasir. Aya keusik, aya krikil, mun madu di urang biasana nadang daunan, boleh jadi serangga gitu. Tah di dunia mah kitu madu aya sampahna. Kemudian homer jelas burukna awona. Susu aya hasilna. Cai aya limbah aya kotorna. Aya robahna. Di surga mah dikurangi itu tidak ada kekurangannya. Di semua sifat eta margina masalu tanpa sifat buruk itu. Ketiasa diamas ulang tanpa ketidaksempurnaan ada dunia mas tidak sempurna. Mau dibandingkan deh dunia yang dihilangkan ketidaksempurnaan jadilah akhirat itu sempurna. Maka dunia naon hidup di dunia adalah mengelak ketidaksempurnaan yang sempurna. Nah, di akhirat yang sempurna mah, di akhirat yang sempurna mah, di dunia mah tidak sempurna. Jadi kecerdasan spiritual teh, kecerdasan hidup lah dalam langkung sederhana, naon mengelola ketidaksempurnaan. Maka di akhirat digambarkan kesempurnaan, maka disebutkan ketidaksempurnaan teh. Kalau buat masalah istri, masalah bojok, langkung digambarkan. Maka orang wangsulan deui maosna halaman 2 tilu 4 hiji. Eta nu digambarkeun name ringkesan parantos oge awalan kanggo bagian berikutnya. Halaman 2 tilu 4 hiji. Urang awas tilu organe. Dina serat Muhammad teh sanes nerangkeun surga tapi matalul jannati misal bandingan
Jadi sanes itu margi nu digambarkeun na dunia, padahal tidak seperti dunia. Nah, dunia mah ketidaksempurnaan, kemudian surga kesempurnaan. Tapi nah nganggo bandingan dunia dan jami terang dunia, jami hirup di dunia, pengetahuan siapna dunia, nu aya dina memorina dunia. Da akhirat sareng surga mah apa? Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin. Tidak pernah dilihat, tidak pernah terdengar, tidak pernah terlintas di dalam hati manusia. Tapi dak pernah digambarkan. Kumaha tuh? Nah, nganggo gambaran-gambaran nu disebatan tadi. Walam yaqulil haqiqata, Allah teu nguningakeun hakikat surga teh kitu masalu cenah gitu. Faqala anharun min homrin lakinna homrun ladzatu li syaribin. Ya langsung karena bagian berikutnya nu sateacan atas. Langsung karena homer. Homer di surga mah walau mantina homer ladzatu li syaribin. Ledat kanggo nu nginumna. Wa homru dunya, sedangkan homer dunya la yasrabuha nasu bil ladzatin. Jami nginumna teu ngaraos lezat, teu ngaraos nikmat bidalilin dengan dalil faktana annaka saestuna anjeun inda mataro muningal man yasrabu ngaleueut nu ngaleueut ka sahomrin gelas homer, gelas arak, gelas makinang keras, bahwa yaskubuhu fi fammihi marratan wahidatan. Salangkung dina bahamna teh gitu. Teh dilamikeun tiasa ditinggal gampil dina film-film barat, film-film Eropa saperti gambaran seperti itu. Eta teh kenyataan atau nanti kebiasaan gitu ngaluat homer mah kitu. Laisa kama tasrabu anta kuban min manju wa tatala dudubi. Benten sareng nalika urang ninga anu ngaleueut sagelas manju teh jenengan buah-buahan mangga mun urang mah jus teh gitu supaya rangkung gambar jus minuman buah-buahan dinikmati ngaleueutna teh gitu. Dinikmati ngomong serotan gitu, dinikmati dilamikeun dina baham. Tah minum arak mah teu kitu, dan memang seperti diningakeun mah ya tidak nikmat. Innahu yahuduhu dafatan wahidatan, nan sakaligus we gitu. Li yuqallila sur'ata mururihi, supaya ngalanggungna sakedap kana baham da teu nyaman. Cenah asupna beuteung langsung. Ala madafati kana ti corona li ana ladhiun wa Muhammadun, lantaran cenah teh kada ngaraosan cenah eta teh nya panas nya hasum nya teu meunah gitu. Buktina dengan sekarang ongkek. Geus kana beuteung ge ongkek teh. Muduhkeun teu enak teu nyaman. Tah di surga mah homer keneh ngan nikmat. Wa tagtalu ukula, tadi ngareksa akal, mengacaukan akal. Wa tufsiduha, merusak akal, menjadi sumber penyakit. Pirang-pirang penyakit nu tiasa disebat di eta bakal timbul akibat minum minuman keras itu sangat buruk. Lakinna homrul akhirati, tapi ari homer akhirat mah lagta la fiha lil ukul, teu ngaruksak akal, teu mengganggu akal. Kanggo naon tadi teh untuk membedakan akhirat teh jika anu di dunya tapi dieuweukeun gorengna gitu. Jika anu di dunya dieuweukeun gorengna sanes hakikat masalu. Nah, hakikatna teu kabayang. Teh nyakitkeun emutan we seperti itu. Idan fa inna yu'tinil haqqu masalan lil jannah. Nalika Allah maparinan ka urang sadaya gambaran tapi misal ngeunaan surga, fa huwa yunfi anil misli sawaibi, da disebut kesimpuling eta.
Allah ngagambarkan keteayaan di eta misal teh sisi buruknya ketidaksempurnaan sawaib. Dunya mah sadayana aya sawaibna, aya ketidaksempurnaanna. Tapi di akhirat mah semuanya sempurna. Eta margina disebatan ketidaksempurnaan tadi teh. Walidzalika najidul amtal tatanawa'u fi hadzal majal. Nah, ini diulang deui. Ku jalanan gitu kurang menakan gambaran-gambaran no beragam dina hal eta dina wiraya eta. Tadi tos cai teu aya cai nu tidak tercemar, kemudian madu tidak bersampah, kemudian susu tidak berubah rasa, kemudian nomor tidak memabukkan dan tidak sedap gitu. Gambarnya seperti itu. Nah, ayeuna langkung caket karena emutan urang sadaya. Ayeuna ngadaman contoh anu di luar mah disebatan dina syarat Muhammad. Tapi kena pisan. Seorang jana fal arabi urang Arab inda makana yamsi fil hajirati nalika berjalan di tempat anu panas wa yajidu sajarata nibkin menakan pohon nibkin. Hasilnya pohon anu perdu, cek urang mah pohon perdu gitu. Tadi mah kan nggambarkeun jangkung, ieu mah pohon perdu nu teratur biasa ngajeng-jereng gitu. Yuqalu laha sidrun. Sok disebut sidr. Sidrun. Aya icalan minyakna ka urang kadugi. Sidroh. Sidroh. Aya hadis anu kalintang pisan endahna Rasul sareng Abu Bakar. Rasul 20 tahun kan, Abu Bakar 18 tahun. Mereka sedang bepergian dagang kasam. Sebelum sampai ngiuhan handapun sidr teh ya. Ayeuna digambarkeun deui. Tangkan teh dia ngiuhan. Rasul calik didinya Abu Bakar biasa milari anu ditanak ngobrol nyarios milari ilmu. Cerdas Abu Bakar mah milari ilmu. Nah, tepang sareng rahib Yahudi pan. Rasul handapun sidroh dia. Aya digambarkeun ayeuna. Maka si eta rahib tumaros saha nu handapun ta sidroh. Ma tahta sidroh saha? Man. Sa nu handapun ta sidroh ngiuhan teh. Muhammad bin Abdullah. Nah, itu bin Abdul Muthalib buat nabi. Pade nabi itu nah moal aya nu diuk didinya sabada Isa kajaban nabi gitu. Jadi tanggal eta teh pernah dianggo ngiuhan kajabi baheula Nabi Musa. Ayeuna aya jelema diuk didinya cek rahim nabi. Nah, jadi naon isyarat kenabian teh sangat banyak dina perbendaharaan alul kitab teh, tapi kadieuna kan kadibuang. Nalika Rasul sumping ditolak, padahal referensi mereka tentang itu sangat banyak. Gamarkeun bapak-bapak hari teh Nabi 20 tahun. Abu Bakar 18 sasobatan penting ngora pater dagang. Abu tarik informasi Nabi teu betul saja ditahan. Penuh kepanasaran. Nah, nya berita ti Nabi teh acan aya. Artosna wahyu teh acan lungsur betul-betul jadi nabi belum, tapi yakin aja nanti di nama margina pantas pisan gitu. Dan apa teh ya, apa karakter kangjeng Nabi, kangjeng Rasul Muhammad apa bisa pantas, tapi dia tebetus. Nah, berapa lama dia menunggu? 20 tahun kemudian baru yang disampaikan itu benar-benar jadi 20 tahun Abu Bakar menahan informasi itu. Begitu Rasulullah SAW nampi wahyu di Gua Hiro 20 tahun terjadi masa penungguan seperti itu. Nah, Rasul nyiuhan apapun tangka sidroh, tak berang menggambarkan sidroh teh kumaha. Karena yang tabiruha wahatan yang tabiruha wahatan yastarihu indaha. Ari tangga sidroh teh kabayang kasawangna nikmat dia mau istirahat.
itu tangga teu patos jangkung tapi iuh sidro disebutna tapi jenenganana teh maka jami upami dina panas menterang mentring neangan tangka sidro gitu. Wa yajidu alaiha anibqal jamil. Nah aya nu bisa dituang dina tangka sidro teh semacam makanan buahna gitu tiasa dituang. Bahwa yamudu yadahu liyakula minha eta jami nu ngiuhan teh dibayangkeun bade ngabantun metik eta buah bikeun diteda lakinahu qad yadi syaukan. Ternyata aya cucuk, aya duri gitu. Yatafada syauka terhalang oleh duri gitu. Rek nyanak buahna metik buahna tangkas sidro atau nanti anibku tadi mun nyanak buahna teh tiasa sesah lantaran aya cucukan. Wa fi ba'dil ahyan kadang-kadang tasuku saukatun, kadang-kadang dia tertusuk duri. Mun dimaksakan dicanak buahna tertusuk duri. Inda ma la yajidu fi hadza sajari saukan upami di tanggal madai kitu tanggal sidro teh teu aya cucuk yuqaluna sidrun mahdudun disebutna sidrun atau sidro mahdud. Ieu mah sidro nu kalintang pisan hebat saena lantaran aya tanggal anu buahna tiasa diala teu kahalangan ku cucuk. Aya sajarotun nibkin la syauka fiha tangkal nibkun tadi tangkal nibki anu teu aya cucukan teu aya durian. Falhaku yati bi kulli afatil lati fid dunya wa yanfiha an jannatil akhirah. Tah kitu Allah ngagambarkeun sisi buruk atau sisi bahaya nu aya di alam dunya sagala aya sisi burukna, sagala aya cacatna, sagala aya kurangna. Maka di akhiratna si kakurangan eta teu aya. Di dunia tidak ada kesempurnaan. Hayang sampurna mah di akhirat gitu. Dunia kumaha carana mengelola ketidaksempurnaan. Bapak milari sobat anu eueuh kakurangan moal menang sobat teu ka iraha oge. Eta dina paribahasa bahasa Arab gitu. Singsa anu neangan sobat nu tanpa cacat nepi ka iraha moal boga sobat gitu. Kagungan kecan kagungan bojo tak gitu. Jangan cari yang tidak bercacat, muang manggih pengen mah bapak pemajikan. Nah, kayak digeuningakeun. Masa kita aju-ajuan mutahara teh teu aya istri tanpa kekurangan. Mun neangan istri teu aya kakurangan mah boga pamajikan saumur-umur oge. Mun neangan sobat nu tanpa cacat tapi kayakna mah boga sobat cenah gitu. Jadi hirup di alam dunia mengelola ketidaksempurnaan tah gitu. Jadi upami tangka buah aya cucukna bunga mawar dengan cucukna. Endahna bunga mawar bareng jeung cucukna. Nikmatna tuang kadu bareng jeung cangkangna. Nikmatna pare bareng jeung huut. Napa didinya seperti itu teu aya istri sempurna, teu aya laki sempurna. Kita bukan mencari kesempurnaan tapi hidup mengelola ketidaksempurnaan. Tah gitu. Eta baduy gambaran dunya sareng akhirat teh milari kasempurnaan moal manggih da lain tempatna engke di akhirat. Maka orang teraskeun eta gambaran dunya teh versi Asarawi teh aya dina surat Muhammad. Namun si Asarawi nambihan supaya langkung karaos kagambar jiga cucuk cenah. Dina bunga mawar, dina buah-buahan. Nikmat jeung hadena teh bareng cucuk jeung cucukna ngahiji. Bapak-bapak nu tos nikah
nalika saur mertua teh jang anu cenah bapak nikahkeun hidup ke anak bapak aja dengan anu kalayan mas kawin saanu dibayar kontak cek bapak kumaha tarima abdi nikah naon ditarima sagala sisi baikna sisi burukna gitu eta margina sabar gitu. Naon margina apa geus tarima goreng hadena wungkul tadi jeung gorengna teu aya jelema anu teu aya kagorengan eta margina tidak mungkin. Nah kita naon kabehanana mun geulis-geulisna tapi carewen jeung carewenna gitu. Jadi Umar bade dilaporan ku hiji jami nah boga pamajikan carewen laporkeun sana ka khalifah gitu. Coba ipapatan ku khalifah Umar. Suping ka bumi khalifah Umar bade laporan mengeluh ngeunaan cewekna bojona gitu eta jalema teh. Suping teu aya. Suping kadua Umar teu aya. Suping katilu katingal aya. Dari bumi anu ngobrol gitu. Mun urang mah seunana aya katingal di bumi aya dicaketan rek naon rek ngalaporkeun bojona cerewet gitu niatna teh. Bapak-bapak nalika caketan panto ka kuping Umar dijerokeun di cerewedan. Umar kan dipidatoan. Ngawulang eta da kelaparan teh. Nalika dilaporkeun teh kajadian di jero. Rek ngaleos mah tulus cenah gitu. Umar biji narojol keluar. Aya naon cenah geus sila. Bade namo tadi nama. Tuluy. Ragu-ragu. Nah aya naon cenah. Abdi teh bade ngalaporkeun teneupun bojo cerewen. Loba pidato. Abdi sakecap di ditu cenah 2 kilo kecap mandereden. Beda ngelaporkan pun bojo dulu cenah tadi ada ragu-ragu salin lagi keningan nuju di cerewedan ku bojo nya nah salina teu benu kitu salina teu benu cenah da abdi mah teh kuat nah salina teu benu rek amak kumaha cenah pan eta anu mang nyangukeun eta nu ngurus anak urang eta nu marangan sare urang cenah eta anu mang nyeselkeun marangan urang dina kalitas susah jeung senang. Eta senang ngeunaan cerewena sabar da moal lillah. Sabar da moal lillah. Bapak, cerewet sabaraha menit? Cerewet sabaraha menit? Paling lillah seperempat jam. Bageurna sabaraha jam? Mang nyangokeun sabaraha jam. Bageurna sabaraha jam. Tah sapertos kitu. Mata ya kana arana can boga bojo. Tong neangan di saburna moal wangi nepi ka iraga mah boga pamajikan. Jika neangan jelema neangan sahabat tanpa cacat sampai kapanpun tidak punya sahabat. Nah margina sabab di dunia mah mengelola ketidaksempurnaan. Hoyong sampurna sabar. Sa tepat sagadeng deui di surga ge insyaallah. Mangga urang teraskeun. Nah, wangsul kana syarat Muhammad. Saya Asarawi tadi mah nyelang gambaran anjeunna nu langkung nyata langkung karaos ku urang sadaya ngeunaan buah jeung cucukna, kembang jeung cucukna, kaendahan bunga mawar dengan durinya, itulah hidup. Terimalah apa adanya. Kemudian dikelola dengan baik. Da upama dietang-etang mah seueur keneh hadena batan gorengna. Tapi orang kadang-kadang terjebak ningali gambar banyak sisi gelapnya dari sisi terangnya. Pada sebenarnya lebih banyak sisi terangnya daripada sisi gelapnya. Ibarat kita ningali gambar, seolah-olah kita menyimpulkan banyak sisi gelapnya, pada sebenarnya lebih banyak sisi terangnya daripada sisi gelapnya.
bersabarlah da moalila. Dia kumaha sing sabar da moalila. Bageuna leuwih lila tibatan cerewet. Lajeng wa Harun min asalin musaffi. Nah, nu disebutna syarat Muhammad ya. Wa kana arabu yahudunal asala min ajibali. Urang Arab mah senang ngabantuan madu teh ti gunung. Fanahlu yasna'u khalayahu dakhila sukukil jibal. Lajeng lebah nyiruan ngadama sayangna teh dilebet sela-sela gunung. Disebut sela-sela gunung. Nah, legok-legok di gunung, dina sela-sela gawir di gunung. Di gunung batu mah kitu cer gawir. Matang bapak-bapak ngabayangkeun guha di gunung di Makkah sareng sekitarnya sanes gua jadi gambaran urang. Sarangkan dong sederhana we sakendik gitu. Mangga kayak angkat guha Hiro. Sarangkan dong alit we. Dua atuh kitu sami. Jadi sanes gua dina gambaran urang lega nangis. Da batu teh apa sareukeut. Tah kadang-kadang madu teh di dinya dina sela-sela eta. Wa indama kanu yakhrujuna asala min ajibal yajiduna fi romlan wa khosor. Nah, nalika aranjeunna urang Arab keluar pikeun ngala madu di gunung, maka dina madu teh campur sareng keusik, campur sareng kerikil. Itu di orang ge sami madu kecampur sareng runtah jeung sajabana kakara jantan bersih disaring wa hal haqu maka Allah ngajelaskeun ma yakiru alaikal asalahuna fid dunya ana asfihi laka hunaka anjeun cenah moal menakan jika madu di dunya aya kokotorna engke madu di akhiratna kaula anu bakal nyaringna madu di akhiratna disaring moal aya keusik moal aya runtahan wa ma'anahu mislun lakinnahu yusifu aidon ieu oge ngagambarkeun gambaran contoh tapi ditamihan ku dibersihkeunana disaringna tina kokotor limadza masalah naon margina kitu. Nah, li'annahu madama naimul jannah la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basarin nalika kanikmatan surga teu tiasa katingal ku soca teu kantos ka kuping ku cepil teu kantos terlintas dalam hati manusia fatakunu lugatul basari kulluha la yu'addi ma fiha maka lugah bahasa kecap-kecap manusia sadayana moal mampu pikeun ngagambarkeunana eta mah nyaketkeun we da moal aya kecap pikeun ngagambarkeun nikmat surga eta mah sakara nyaketkeun emutan wae lakinnahu subhanahu yu'tina suratan muqarrabatan. Tapi Allah mamparinan ka urang gambaran mendekatkan saja sanes seperti itu. Wa yadribullahu al-misla bisuratin muqarrabatin lil asya alati tata'ala anil fahmi liyuqribuha minal aqli. Allah Subhanahu wa taala ngadama contoh ku gambaran nyaketkeun ngeunaan hiji perkara pikeun ngangkat pamahaman urang sadaya sareng nyaketkeun kana akal urang sadaya da teu tiasa kabayang mun ngangkat masalah nyaketkeun we hakikatna mah sanes sapertos kitu kanggo nyaketkeun bae wa misalu dalika indama arada subhanahu an yu'tina surata litanwirillahi lil kauni aya contoh sanes nalika Allah hoyong ngagambarkeun ka urang sadaya gambaran cahaya Allah di alam. Allah maparinan sinar cahaya dina kahirupan di alam dunya. Walaisa linurillahi dati, tapi kade cenah sanes cahaya Allah hakikatna.
Allah teh sanes suruh mancur sanes eta pamaksudana mah cahaya Allah teh Allah mapadinan penerang kepada manusia panca kitu di urang mah teh ge ngagamarkeun Kangjeng Rasul dina komik mah gambar teh cahaya saya seperti itu eta teh pangaruh tina barjanji pan seperti itu di nabi itu bercahaya jika digambarkan dina komik berulang kali jadi digambarkan tapi cahaya eta mah imajinasi yang naon ngadeetan anta nurun jeung apa nurin dengan kitu ka Rasulullah ge bal litanwirillahi lil kauni tapi cahaya Allah nu dipimaksud pikeun nyahayaan alam. Jadi kade ulah kagungan emutan Allah bercahaya seperti gambaran tidak boleh menggambarkan itu. Mangga nerjemahkeunana bilih lepas dibubukan ku si Asy'ari teh. Masalun nurihi gambaran cahayana kade umesana cahaya Allah bercahaya cenah gitu. Tapi kumaha Allah ngabadeuna cahaya di alam kehidupan. Kamiskatin jiga miskat ai miskate wadah lampu fiha misbahun di lebetna aya lampu al misbahu fi zujaja lampuna teh tina kaca. Nah eta pikeun ngagamarkeun Allah bade mintankeun cahaya anjeunna pikeun menerangi alam sanes sakekat nyakatkeun emutan cenah kitu ulah ngagamarkeun jika lampu gemreng gitu atau nabi lampu-lampu yang lain eta menyakatkeun emutan. Innahu yutinu mathalan muqarraban li'anna lugataka laisa fihal alfadu allati tuadi haqiqata. Allah maparinan ka urang sadaya gambaran nu nyaketkeun lantaran naon lantaran bahasa urang bahasa anjeun cenah teu kagungan kamampuan pikeun ngalapadkeunana pikeun nerangkeun eta hakikatna teu aya pikeun sapeunana pikeun nerangkeun kumaha ari surga teh walidalika jalaran kitu dina surat at-taubah wa ada lahum daina ngali kana walungan deui wa ada lahum jannatin tajri tahtahal anharu dina surat at-taubah mah benten sareng ayeuna wa ada lahum Allah nyayagikeun pikeun maranehanana jannatin sami tadi surga gambaranana tatangkalan teh ya tempat anu terlindungi tempat anu menjamin semua keperluan nutup segala kahayang pangabutuh tapi gambarannya jannah sebagai simbol nyakatkeun emutan. Kemudian tahtahalan haru hanapeunana walungan. Jadi gitu minta tiha di ayat ieu mah tahtaha hanapeunana cai ka mangabana bandingan. Memperjelas masalah. Aya nu nganggo minta tiha aya bat tahtaha tihanapeunana seneng aya hanapeunana. Wa madamat jannatin fa fiha sajarun mu'tifun wa alin. Upami orang ngagamarkeun kebon gitu jannah teh kebon fa fiha maka didinya tangtos aya sajarun aya pohon-pohonan mu'tifun anu ngiuhan wa alin sareng tinggi rindang dan tinggi. Jadi pada satria panasna alin teh alin teh aliyun sajarun motifun alin teh aliyun disebut tanwin iwan. Jadi sanes majrur teh tapi rofana naon dihilangkan huruf akhirna upami mutalul akhir kawitna aliyun goliyun sareng sajabina maka upami dibentuk sifat cok dibuang huruf akhirna digantos ku tanwin bener tanwin iwan. Jantan alin teh aliyun. Wa nanu naripu urang sadaya unia anasajaro renta tangkalan labuda an yakuna fi mintaqati fiha miyah. Ayana di wilayah secara logika
ayana di wilayah nu aya cai. Kan jana. Berarti ada pohon. Kalau pohon pasti perlu cai gitu. Dina logika urang sadaya upami aya tangkal, aya pohon, aya kebun pasti ada cai. Lidzalika qala kejalanan kitu Allah dadawu tajri minta tialanaru. Logisna seperti itu. Mun aya kebun, aya tangkal, pasti di dinya aya cai. Tajri minta tialanar. Ngocor tihanapeunana walungan-walungan. Tihanapeunana walungan-walungan. Wa marotan yaqulu tajri tahtahal anhar. Kadang-kadang tajri tahtahal anhar jeuna serat ataubah ngalir hanapeunana sai atanapi walungan. Li anna ma yajri tahta qad yakunu atiyan min makanin ahor. Lantaran ngocor di hanapeunana teh boleh jadi datangna ti tempat sejen. Ngocor hanapeunana berarti di tempat sejen, ngocor ngaliwat gitu. Mun tahta mah ngaliwat kadinya. Wa yakunu mun biuha min makanin manba'uha min makanin ba'idin. Maka mata airnya dari tempat yang jauh. Muntah tahama berarti ngalangkung. Di mana sumbernya? Di tempat yang jauh. Wa tajri al-haro tahta janatika, kemudian mengalir sungai itu di bawah kebunmu, di bawah kebun anjeun. Wa qad tadunu an bi amkani sahibin nabi an yasuddaha ala jannatika. Mendigamarkeun di kebun urang mah di alam dunya kan aya kemungkinan aya kahariwang engke nu boga eta sumber cai menak caina, maka mangalangkung cai ka hanapeunana sabab digirangna dipenet. Paya suruh laku, maka Allah merinci lah tidak begitu. Di surga walungan lain di tempat sejen, tapi di hanapeunana gitu. Walungan di hanapeunana lain di tempat sejen. Ya ja'at min tahtiha mubasyaratan. Ti hanapeunana langsung ti hanap. Jadi tong hariwang dipenet di tempat lain sabab sumber saina aya di hanapeunana. Ta eta walungan di surga sapertos kitu. Sekali deui iwatu iman sadaya mung sakala mendekatkan emutan tong kabayang jika nu aya di alam dunya tadi geus diuningakeun di alam dunya mah teu aya hal anu sampurna. Maka di surga digambarkeun sapertos kitu lajeng ditambahan kasampurnaan eta oge sanes ngadimarkeun hakikat mung nyaketkeun emutan bae. Surga tempat kasampurnaan. Jika kumaha dicakatan ku hal-hal nu di alam dunya urang kantos ningang. Lantaran moal teh sangabayangkeun nu teu kantos aya dina memori catatan emutan urang sadaya. Rasa lajengna. Wa yaqulul haqu an ahli jannati, maka Allah dadawuh ngeunaan ahli surga khalidina fiha, kekal di dinya. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu qauman sahidu wa donaim fi dunyahum min asari nikmatin alaihim lakinnahum sahidu aidon anna nikmata tazulu aninas. Ngagambarkeun ka urang saresna mah Allah sasauran ka kelompok jami anu nyaksian yang sabagian kanikmatan dunia teh nu datang ka maranehna tapi maranehna ge nyaksian yen eta kanikmatan teh leungit teh nu abadi leungit sagala kanikmatan ujungna leungit ingkah aw sahidu unasan ya juluna an nikmati asarpe jelemana nu miheulaan
ninggalkeun kanikmatan. Bapak kanikmatan dunia mangan dua rupa. Nikmatna leungit atau urang miheulaan leungit. Mah barang saumur-umur. Sifat dunia seperti itu sementara, mau lain abadi. Mun bapak-bapak kagungan dipikat cinta, pasti pisah. Cuma dua kemungkinan, itu heula, urang heula. Pisah teh kapas? Tiang, tak seperti itu. Eta mah dunia teh aja nangana dunia, dana yadno dunuwan danatan. Kaca debesan caketna, teh aya perkara nu langgeng pasti akan pergi bakal ninggalkeun. Ngan dua kemungkinan, manehna ninggalkeun urang atau urang teu ninggalkeun manehna. Naon bae kanikmatan, nah mangrupi harta, pakaya, bojo, putra, tak seperti itu. Jadi kumaha tadi mengelola, memahami itu. Jadi cara hirup memahami itu tong susah-susah teuing. Nah, gitu di alam dunia mah. Tong hayang barang terus, nah pasti pisah.